Rasa kurang pede dengan penampilan Anda? Tenang lur, datang aja ke Pangkas Rambut Alpis, Kampung Panaongan, tepatnya di pinggir jalan. Dijamin Anda akan menjadi ganteng maksimal, keren, dan banyak wanita yang mengejar-ngejar Anda. Oke, selain tempatnya nyaman dan mantap, cuy. Body shake it, baby. Aing ganteng tuh hari ini. Pertanyaannya, oh sih ganteng, kok jantung kau? Sliding kue. Serius yang menanya. Ganteng si mana bawa? Oh si ganteng, kelebatan. Kira aku ngolebat. Curik aing meureun. Ada mirip sih. Lah, sia mah teu bener. Lah, kudu ka budak aing. Minta pendapatna. Ayo neangan budak. Ayo. Turun sama sesat. Ayo, kayak kue yang dibere papaisan. Eta nyane, pelain anak kucing. Itu aja Rama. Arah bangkong. Aing can gawe mah. Awewe jarauh, ka Bogor nu aya dia kan sasalad. Jalan tinggal provinsi mah. Nah, Cus. Cenah teh ulah kana taneuh. Eta nyane, emang aing rinyuh. Sia ngalamun kitu. Ada apa gerangan? Saya itu bukan dirimu. Eta nyane, mantos ngakan nahaon bahasa kos nu heueuh. Kan pizza dong. Oh, Pik. Lah pizza cenah teu pantes. Biasa ngakan kulub iwung ge. Pizza eh. Yang nginum mah aing. Yang dina widang der. Der. Diparut, digoreng deh. Eta nyane. Empleng eta mah tutung. Sia empleng, aing mah pizza. Aing mah pizza. Heuh, kumaha sia we, Bu. Geus, daripada ngalamun orang neangan bujang sikarat. Hayu urang buli. Ai, ai. Geng busa na kamarana? Naon maksudna geng busa? Waduh. Kagak tahu mereka. Kasih tahu. Kiraku beretai. Sorry, sorry. Maksudna Nyawa Panwir. Ai, kudusun sia mah. Geng busa wae teu nyao. Geng busa artinya geng budak susah. Kau anggap apa aku? Ya meureun. Lu. Lain sama batur aing mah nu butut. Lah, sia baru tutup ya jadi. Nang aing doang anu kasep serangan. Kata aneh banget kos gagang bedog. Sudah, jangan pada gandeng di Facebookan ya. Aing minta hotspotnya. Kemana? Sia mana HP-na? Aing poho teu boga HP oreng. Aing mah geus lila tuh online. Tenang, tenang, kabehan bakal kabagian. Asik. Hangki ih, HP aing cekel ye. Waduh, itu budak keur narahaon. Kos nama rek garelut. Dak nak, tontonan gratis. Dangdut lain. Ayo ge. Hayu ge. Ayo tuh. Budak nentong ah. Oh, hiburan, barudak keur garelut. Eta mah lain dangdut, topeng monyet. Ayo orang nempo dieu ka ditu. Hanya kalau setutungnya. Aing nyakel anu bira buka. Aing mah moal iluan, teu boga cicis. Eta nyane. Urang di jin bantaran ku budak cus. Haram jadah sia dak ditarewakan ku aing hiji-hiji. Geus tah budak kurungan kabeh. Ulah dikurungan karusan bae. Karak bik, karak picin kagalian. Kabur.